Saha itu dua anak si barongkoy? Baru mau palakan aing ha? Goblok gua kapaur budakna ha. Saha nya euy. Hei. Keraraon mana hei? Tapi dia meureun kanggo tuangeun ka abi teh. Ya Allah, mudah-mudahan aku sing kajantenan ieu teh. Kepelakan teh. Ini jog. Jog. Lapar ya lu. Makan ini. Alhamdulillah Gusti, jog. Lem ieu mah euy. Pokoknya jiwa itu makanan jog. Ah, yes, asa kojog. Cenah ayaan anjing urang keneh. Aing gemuk keneh ieu. Alhamdulillah tapi urang mah kalaparan teuing. Oh, ayo cinging-cinging wae mah. Hidup di leuweung alhamdulillah Gusti. Nuhun loba hakaneun. Alhamdulillah Gusti, loba hakaneun. Ya jog. Ah, dulu ketemu sekalian ningali. Jog, jog. Jog, suku aing teh kait ame teh tanggal suku. Iya dari ibu pisan. Jog ngalah heula tambah lapar ayeuna euy. Alhamdulillah Gusti, nu agung loba dahareun. Aduh Gusti, nu ngadoa heula jog kos kamari. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat teh duh, teh geus. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin ya Allah. Amin. Aduh nuhun ya Allah. Abi hayang mamonang ieu cengeng. Amin ya Allah. Sing halal Gusti abi. Aduh boga nuhun. Amin. Hampura ieu abi maok hiji mah. Amin. Ya amin dipaokan anjing. Aing nyokot karung. Menang sakarung jog. Aya sakarung ha? Aya sakarungeun mah. Tuh. Tuh ieu teh. Mah mawana. Potong Karena ieu potong jog. Jog. Ha? Kumpul kawana. Kumaha ieu mawana nya? Panggul sok. Ya mau teko lem. Lem heula nya. Aduh aing apel. Itu aduh. Mana? Yang daun lain mah orang orang panggul we. Kayak pilaman daun. Tuh, capek teh euy. Ah, saya minum heula ah. Minum heula tuh. Nah, ah di dieu lah gitu. Tuh, saha itu dua anak si barongkoy. Baru mau palakan aing ha. Goblok gua kapaur budakna ha. Saha nya euy. Hei. Keraraon mana hei? Hei, kadang lompat mana teh? Kada Rio. Kada Rio, kada lompat hei. Head, bobal. Kadio. Kada sakehead. Arek maok ieu, bapelakan aing tawa. Orang ngaro lu kehead teh ha. Asa tarek wow, teh orang mana sih teh ha? Oh, kapaur. Enggak deh kok aing. Duh, Mang. Hampura lain lain naon, Mang. Abi teh nyasar di kota. Aduh arek ngajak konser ka Landud tadi nama. Entah nyasar balikna. Alah ka dieu berasna teh, asa loba dahareun di dieu ka ambeuna mah jadi ditelusuri we ka dieu da asa dahareun ieu. Oh, gitu. Sugan teh ngaiat maneh teh euy, mau pepelakan uing. Sanes Mang nyasar. Oh, gitu. Ampun paralun Mang. Bener maneh teh. Nyasar Mang. Ayo ka urang pok urang atuh. Ari maneh kunaon? Ngeluk wae. Bener maneh teh kitu, cek babaturan maneh kitu nyasar. Ya Mang, abi teh lapar, abi teh bade ameng, bade lapar dan nyasar ka gunung Mang. Geus atuh. Geus teh milu ka urang pok urang, lain ngomong atuh tadi. Ampura Mang, poek panon. Teu tingali aya Mamang. Sugan teh aya nu gaduhan, beurat di karungan ieu. Milu ka urang pok urang. Sawios kan? Ayo ngulung we pada. Moal dina naon ieu abi? Moal. Kami jujur daripada bapak. Mana Mamang ieu? Sareng saha di dieu? Nyalira we emang mah. Urang mana Mamang teh? Nah, emang mah urang dieu nu gaduh wilayah ieu emang mah. Bumi ge di dieu. Di dieu mata kolam macam-macam di daerah dieu mah. Nya teh terang Mang abi teh aslina. Kalaparan seueuh. Saung teh di urang pok amang ieu. Rasuk. Sok ka dieu, asup. Ka mana lawangna ieu mah? Tah kadinya muter atuh. Atuh. Kadinya atuh. Sok pan. Ka dieu Mang. Ka dieu jang. Jog. Astagfirullahaladzim. Anjing teh. Nak kunana. Ah, udah naon teh. Aya ieu mah percaya. Cut.